Hirup tenang geus tangtu senang. Hirup senang can tangtu tenang. Ngeunah hirup sederhana mah. Saayana hirup teh teu loba gaya. Insya Allah karasa bagja najan teu loba harta banda. Loba can tangtu cukup, saeutik can tangtu kurang. Hirup mah lain kumaha engke, tapi engke kumaha. Hirup mah lain kumaha kahayang, tapi kumaha kamampuan. Hirup mah tong loba nempokeun batur, tapi kudu loba syukur sangkan hirup teu salah jalur. Kajeun saeutik nu dikeureuyeih leuwih hade tibatan ngarep-ngarep nu loba tapi euweuh. Saeutik anu kasakuan leuwih manfaat tibatan loba ukurna lamunan. Hirup tong loba ngagugu gengsi bisi salatri. Hirup mah lir ibarat lengkah, cing ati-ati tur tarapti. Nincak ulah ngan saukur lengkah, bari komo jeung dudupak rurumpak mah bisi manggih beling nu pastina bakal nyugak. Hirup jeung kahirupan lir ibarat lengkah jeung tujuan. Lengkah merenah nu ku dilampah, tinangtu barokah tujuan nu ku urang baris kahontal. Panggoda dunya tong dijadikeun alasan pikeun ngalengkah salah lantaran bala tangtuna bakal karasa. Kamajuan dunya kudu dibarengan ku motekar akal jeung lengkah nu sajabana. Lengkah merenah kahirupanna pasti barokah. Kembae jajauheun kudu alus komo deui mun sampurna mah. Kan ukur sakieu buktina oge sakieu nyatana, sabrehna we jeung saayana. Ngeureuyeuh ikhtiar, koreh-koreh cok cekolot mah kokoreh bari macok dina raga milarian rizki. Tina kesang badag, kesang lembut sangkan barokah ngajadi getih ngajadi daging. Tina rejeki saeutik diajar bibirintik pikeun hirup ngarah hurip nyukupan kana kabutuhan kahirupan. Sanajan urang boga cita-cita luhur, tapi teu sakabeh kahayang urang bisa cumpon. Nyaeta loba hal anu nyebabkeunana. Bisa jadi ikhtiarna kurang, niatna teu bener, atawa tekadna can panceg. Hiji hal nu ku urang dianggap hade, can tangtu hade dipayuneun Gusti. Sabalikna, nu ku urang dianggap goreng can tangtu goreng payuneun Gusti. Mantena langkung uninga nu hade keur hirup jeung kahirupan urang. Tetep kudu syukur sabab sagala oge pasti aya hikmahna. Jeung omat ulah poho kana purwadaksi.